Jum'at dan surga itu kepunyaanku. Wa ataitul jum'ata wal jannata li ummatika. Aku berikan hari Jum'at dan surga adalah untuk umatmu wahai Muhammad. Kesempatan ia orang gunakan mudah-mudahan kesalahan jeung dosa kedua orang tua orang sadaya dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Oge amal ibadahna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Anu terakhir orang berharap jeung berdoa ku Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kalayan berkahna pangaosan urang ieu sekalipun sederhana. Mudah-mudahan anak keturunan urang dijantengkeun muslim anu sejati, dijantengkeun mukmin anu sejati min ahlil ilmi wal Qur'an wal khair, dijantengkeun tina golongan anu ahli Qur'an. Amin. Margi kunaon ayeuna teh urang kedah ngadoa. Mudah-mudahan keluarga urang atana keturunan urang kedah ayam dina golongan ahli Qur'an. Sebab sakedap deui eta tulisan Qur'an dina Qur'ana bakal diangkat ku Allah. Ayeuna eta tos aya di penghujung akhir zaman. Engke tulisan Al-Qur'an bakal diangkat ku Allah tinggal kertasna. Sehingga nu beruntung teh jalma anu nancepkeun isi Qur'an dina hatena, anu ngasupkeun Qur'an dina kepalana. Sehingga eta jalma moal mangi hisab kuburna, moal mangi hisab di alam mahsyarna. Sehingga manehna eta nungguan di pintu surga, nungguan 40 keluargana eta ahli Qur'an teh. Jadi usahakeun urang guru gaduh cita-cita anak urang sahatah rek. Tina anak, tina incu, tina mana gitunya. Urang eta kudu aya kahayang supaya anak keturunan urang teh aya min ahlil Qur'an. Nah insyaallah dinten Ahad isukan di Bapak Lurah rek ngamkeurkeun tes aulia di Tebu Ireng. Eta rek dijantankeun, rek dicetak min ahlil Qur'an. Amin. Mudah-mudahannya ditampi ku Allah terus lancar. Amin. Alhamdulillah simkuring eta tahadus bin nikmah syukur ku Allah Subhanahu wa taala. Niat timemeh keur nikah sampai hartina keur nikah diteruskeun atuh keur bujangan diboga kahayang mah kitu. Hayang ngajanten keun mencetak anak sadayana min ahlil Qur'an. Alhamdulillah diijabah ku Allah sadayana anak Qur'an. Eta mudah-mudahan janten syafaat. Atuh kalembur nage insyaallah janten syafaat. Sebab
anu ahli dosa bae getos ngerebek di neraka, kujalma ahli Quran eta bisa diangkat sapuluhan. Umpamana ya keluargana eta sapuluhan eta mah tidak mau tidak harus masuk neraka. Begitu rek diasupkeun ka neraka karena aya keluarga na eta nu ahli Quran, eta langsung dicabut deui. Ditarik deui. Eta nu wajib asup neraka. Komo nu teu wajib? Eta kaluntungan teh. Kudu aya cita-cita sebab sanajan teu terlaksana ari tos aya azam, tos aya cita-cita, tos aya niat, eta kan urang ka Allah deui ngembalikeuna. Tapi minimal tos aya kahayang. Usahakeuna kitu. Sebab tina kahayang segala sesuatu akan terjadi. Ibaratna lamun teu boga kahayang kana nikah, atuh tadi teh apa? Teu boga bae kan sah. Jadi ari teh hayang. Gitu. Maka diawali dengan kahayang. Mumpung aya nu jomblo keneh kitu di jadi timbul teh kahayang, lamun tos kahayang aya, cita-cita aya, engke kadituna urang eta bergerak semangat supaya naon anu menjadi cita-cita orang teh terlaksana dengan kahayang demikian. Tah ieu dina dinten Jumat anu berkah ieu tadi tos diawali dengan naon istilahna hadis Rasul, kurang sekalipun sederhana neangan ilmu semacam itu dipinten paribasa. Lain nyatetnya, sebab lamun nyatet eta ngaranna talaki. Belajar ilmu talaki eta sorogan hiji-hiji gitu, ya baca. Lamun can apal terus bae, makan jeung barada eta main sindreuk bae nya. Eta talaki. Sebab belajar anu sabenerna mah talaki ieu. Malaikat Jibril eta dongkap ka Kanjeng Rasul sampai ngadu dengkul jeung dengkul. Salah Kanjeng Rasul terus ditanya teh naon Islam, naon iman, naon ihsan. Etanya eta ngaranna talaki sorogan. Ari urang mah ngupingkeun. Tapi sekalipun ngupingkeun ieu luar biasa dahsyat pahalana. Jadi diobral ku Kanjeng Rasul teh kira urang kepercaya. Cekanya Rasul kia mantan alama baban minal ilmu. Sasajal manu neangan satu bab tina ilmu. Umpamana bab wudhu beh. Atanapi bab junub lah kurangnya. Bab junub. Kan kia rata-rata dina bab junub baiknya loban lo pabalir. Mandi tea kakarak saparo langsung sampuan. Padahal mangula. Bereskeun heula kabeh teh kurangnya di balut koncai ke kabeh. Sampai kanan teu aya nu teu kena. Cantos kabeh eta cai teh merata ke seluruh badan urang kulit urang kakarak dirinya rek sampuan tah rek sambunan tah ieu mah kakarak tuluh doang pan urang teanya langsung kana sampuan. Lalu pertanyaan di belah mana eta mandi junubna? Nah lamun teu dianggap mandi junub bagaimana salatna? Lamun ditanya di bagaimana salat? Satu kali tuluh acak-acak. Panjang ya. Ya jadi panjang eta. Tina mandi junub salah baik. Eh bisa kemana-mana. Salah nah. Jadi itu eta. Contoh satu bab gitu. Yang tafi'u bihi fi akhiratihi. Anu mere manfaat dina urusan akhiratna. Wa dunyahum mere manfaat dina urusan dunyana. Umpamana dina urusan dunyana cek palurah tea. Masyarakat hayu urang gotong royong bebersih lembur ulah sampai ye banjir jeung hujan bae umpamanya got dibersihkeun kabeh teh aliran cenah teh eta kan manfaat dina urusan dunia nah eta ge sarua atawallahu khairan lahu min umuriz dunya. Allah subhanahu wa ta'ala bakal masihan ka eta jalma kebaikan nyaeta min umurid dunya tina umurna dunya sab'ata alafi sanah 7000 tahun. Satu bab urang mempelajari ilmu agama anu manfaat atanapi ilmu dunya anu mere manfaat eta sarwa ku Allah dipasihan pahala kebaikan 7000 tahun. Siama nahariha puasa beurangna. Jadi 7000 tahun teh puasa beurang. Subhanallah. Jawabnya. Alhamdulillah. Bagian malayaliha jeung qiyamul lail pentingna salat tahajud.
kosong nih. Termasuk apakah termasuk anu mancing di laut yang Malaya lihat? Tapi lamun mancingna teninggalkan kewajiban sholat. Nah eta bertafakur beli laut gede aman. Cing orang kurang eta letih, kurang eta lemah, gitu ya. Dibanding kesulitan kita kurang eta laut, eta ge luar biasa hebat. Jadi caranya eta indah amat itunya. Makbulan tayarom mardu diterima jeng teu ditolak. Jadi lamun puasa 7000 tahun teureun-eureun kemudian tahajud 7000 tahun teureun-eureun diterima kabeh eta eleh kusabab ilmu. Belajar satu bab ilmu bisa mengalahkan urang eta non puasa 7000 tahun jeung tahajud berat 7000 tahun anu diterima. Tadi luar biasa. Luar biasa, luar biasa. Karena dianggap na ya. Jadi bilang ngaji-ngaji. Dianggap na eta amalan terlaksa. Ya terhebat, amalan terhebat. Karena keur ieu teh pernah diceritakeun hiji dawuhan Rasul kabeh sahabat eta sampai bingung. Ya ieu ku hebat-hebatna non neangan ilmu eta pahalana sampai penasaran aya keneh teu Kanjeng Rasul ieu keistimewaan neangan ilmu teu Kanjeng Rasul annasu nauhani jelema eta ngan dua nu hiji alimun nu kadua muta'alimun jadi aya nu belajar aya nu ngajar laju nu katilu naon Kanjeng Rasul cenah nu katilu humajun humajun eta laleur jadi dianggap laleur. Bisi di antara urang aya nu teu pan akhirna ari di baladesa ngayakeun akhirna katutupan gitu. Nah andai kata di baladesa deui teu bahaya. Alhamdulillah tapi na di urang eta alhamdulillah termasuk sesuatu nu mewah lah pengajian eta. Tadi sim kuring di datangan kupalura eta titangaos ngadadak atau asal cabut bae kita berasal candak ini jadi judul ngan lek ngabahas tentang masalah dinten Jumat bae hari dinten Jumat eta sabenerna teh kumaha. Jumat eta pandi jamalna Nabi Allah Adam alaihi salam. Jadi lamun cek dina urang teh sok neangan Pak Haji ya abdi dongkap rek ngawinkeun anak dinten naon jeung sae laju pangrepokeun ye cenah lalakina anu ngaranan anak abdi anu eta biasana ditanya dintena ditanya naon lahirna gitu nya eta sebab mau tidak mau urang teh kudu mengikuti aturan alam anu tos ditangtukeun ku Allah sebab Allah bae ge ngatur kana eta mah seperti Allah ngadamal Nabi Adam dina dinten Jumat ngadamal bumi dina dinten Ahad pan eta lain artos non hartosna eta lain asal-asalan tapi aya perhitungan ya aya perhitunganna. Nah sehingga dina dinten Jumat eta Allah subhanahu wa taala ieu jang saha ieu dinten Jumat. Kan lamun dina dinten Sabtu Allah subhanahu wa ta'ala masihan ka Nabi Musa sareng 50 nabi sareng para rasul. Jadi 50 para nabi jeung rasul dipimpin ku Nabi Musa eta diberena dinten Sabtu. Ya dinten Sabtu. Kemudian Allah masihan dinten Ahad ka Nabi Isa makana pan sok ka gereja ya dina dinten Ahad kabar Minggu. Allah masihan ka Nabi Isa sareng ka 50 para nabi para rasul eta dina dinten Ahad. Allah masihan dinten Senin ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung 63 nabi jeung para rasul. Dipimpin ku Kanjeng Nabi 63 nabi jeung rasul eta dipasianana dinten Senin. Nah sementara para nabi para rasul eta pan jumlahna aya kurang lebih 100 berapa? 124 ribu kan?
ya, Nabi sareng Rasul jumlahnya 124.000. Nah, 313 eta rusul. Nah, anu utamana atuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dina dinten Selasa eta dipasihkeun ka Nabi Sulaiman sareng 50 para nabi para rasul. Dinten Selasa, makana Nabi Sulaiman eta bisa hiber di bawah ku angin. Sebab dinten Selasa yunina yuni angin. Ya yunina teh lamun bahasa naon teh naktu ya, bahasa Arabna eta naktu, bahasa urangna yuni. Ya Selasa. Jalma nu lahir dina dinten Salasa panyakit angin. Babari kana asup angin. Jalma nu lahir dina poe Salasa angin-anginan. Kadang ya kumat-kumat taun. Daek kadang daek ngaji daek sebetul teu. Tapi jalma anu lahir Salasa gaduh kaistimewaan anak kuat dina sagala-galana. Jadi kuatnya dina Salasa. Sebab Nabi Sulaiman eta kan istrina bae 1000. Istrina 1000. Makanya tadi teh dipasian kekuatan. Masing-masing istri kapanggihna 3 tahun sakali. Coba kira-kira nunggu anak kumaha eta. 1000. Tapi memang tadi teh Allah masihan kekuatan anu luar biasa ka Nabi Sulaiman rek menunjukkan bahwa di kalangan para nabi para rasul eta lamun lain karena Allah atuh moal kuat. Sebab tadi tehnya didinya keur musim selir-selir. Jadi Nabi Sulaiman dipersilakan untuk menikah dengan 1000 wanita. Tapi memang sekali 1 tahun sekali panggil, 1 tahun sekali panggil. Umpama tahun 2002 hiji panggil jeung sarmuah. Engke 3 tahun panggil deui sarmuahna gitu. Jadi 3 tahun sekali panggilna. Ya. Dina dinten Rabu Allah masihan ka Nabi Yakub sareng 50 nabi para rasul. 50 nabi jeung rasul dipimpin Nabi Yakub dipasian dinten Rabu. Hari dinten Kamis mah dipasian anak ka Nabi Adam alaihissalam. Sekalipun didamelna dina dinten Jumat. Tapi hari Kamis dipasikeun ka Nabi Adam alaihissalam sareng 50 nabi para rasul. Nah, berarti kan tinggal Jumat. Ya, tinggal Jumat. Aina Jumat kumaha? Qala Allahu Ta'ala. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam sorkan jeung Rasul, ya Rabbi, ya Allah, ma'adhu ummati minka. Bagian umat kaula mana ya Allah? Qala Allahu Ta'ala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, hai Muhammad, yaumul Jum'ati dinten Jumat wal jannatu jeung surga li eta boga aing. Jumat dan surga itu kepunyaanku. Wa ataitul jum'ata wal jannata li ummatika. Aku berikan hari Jumat dan surga adalah untuk umatmu wahai Muhammad. Hebat. Nah, hari Jumat dan surga aku berikan untuk umatmu. Wa ridha'i ma'al jum'ati. Keriduan aku adalah berserta Jumat. Wal jannatu hadiyatun lahum. Surga adalah hadiah bagi umat Nabi Muhammad. Naon maksudna? Ieu dina dinten Jumat makana urang lamun tos magrib teh baheulanya yasinan kabeh di tiap rompok teh. Sekalipun ayeuna mah kadang teu kadene di tiap imam masing-masing teh lamun ku urang dikulilingan sebab kusuk kabeh. Kusuk, kusuna pelebah mana palurah? Kusuna pelebah main gadget kabeh. Jadi saking kusuna eta sampai teu ka kuping suara sasaha. Daya nu ngaji, daya nu kumaha tah, ya kusuk kabeh dihareupeun hape. Termasuk bapak jeung indungna, termasuk nini jeung akina. Sibuk kabeh pan masing-masing dari kelas. Padahal Allah Subhanahu wa taala tos masihan gambaran bahwa dinten Jumat yang surga adalah pikeun umat Nabi Muhammad. Maka teangan eta surga jeung ridho Allah dina dinten Jumat. Dina dinten Jumat. Sehingga dina dinten Jumat ya disebutkan bukan jeung Rasul. As-salatu bainal Jum'ah. Salat antara Jum'ah kana Jum'ah deui eta kafaratul. Jadi pelebur dosa. Ya, jadi pelebur dosa. Al-ghuslu bainal Jum'ah. Mandi di antara Jum'at kana Jum'ah ya, eta termasuk kafarat. Pelebur dosa.
Kiraku urang rek mandi setiap Jumat sekali. Bapak gelung bae. Maksudna urang mandi salat mandi sunah Jumat. Mandi sunah Jumat eta termasuk salah satu kafarat. Ayeuna kumaha sebah di ibu-ibu di perempuan? Apakah disunahkan mandi Jumat? Sunah sami bae. Ya, sebab teu disebutkeun jang lalaki. Disebutkan kejang umat Nabi Muhammad bahwa mandi dina dinten Jum'at, mandi sunah Jum'at eta hukumna sunah, sehingga lamun hayang diampura dosa ku Allah usahakeun mandi sunah Jum'at. Kira waktuna, waktuna mulai jam 12 peuting sampai menjelang maghrib eta mandi sunah Jum'at. Abdolna iraha, abdolna sekitar kurang terek berangkat Jum'at lamun lalaki tak kafaroh jadi pelebur dosa. Makanya sok aya istilah teh ulalaki teh mah sok disebutkeun yunahan yunahan yunahan, maksudnya lain yunahan ka mana-mana tapi yunahan mandi mana mandi sunah Jum'at. Enak kumaha lamun bareng jeung bebersih head ya jeung hadas gede ya ibu-ibu umpamana mandina kumaha? Ulah diniatan mandi sunah Jum'at, sekalipun mandi dina malam Jum'at, tetap mandina mandi ngalengitkeun hadas gede. Engke eta meunang urang teh pahala mandi sunah Jum'at. Nah, jadi masuk itu seperti jalma rek salat ka masjid. Begitu dongkap ka masjid, kan kudu nama salat tahiyatul masjid kula. Ieu mah langsung kana qobliyah bae, qobliyah Isya. Apakah tahiyatul masjid kene pahalana? Nah, eta kene asup. Jadi asup karena salat qobliyatul masjid. Eh, qobliyah qobliyah jadi bisa kitu eta. Kumeunah-meunaheunana nya. Nah, Allah Subhanahu wa taala masihan Jum'ah sareng surga teh sebagai hadiah karena umat Kanjeng Rasul. Maka dina Jum'at teh aya hiji amalan lain nu luar biasa di antara amalan anak lamun tos balalik anu Jumatan ti masjid bikin ibu-ibu eta urang diuk di kursi atanapi di payun sajadah keneh tos sholat duhur itunya ibu-ibu umat anu dibaca subhanallahil azim wa bihamdi subhanallahil azim wa bihamdi 100 kali pahala na ku Allah dipasihan diampura dosa gede leutik 100.000 dosa anu 70 genep jang kurang 24.000 na jang indung bapak urang ya. Indung bapak urang secara tidak langsung teu dimentakeun ampura diampura ku Allah komo deui urang nu macana jeung eta amalan salah satu bukti bahwa urang bakti ka indung bapak. Kan kamari kakara kurang teh merayakan hari ibu. Ya hari ayah mah duka bulan naon eta? Sarua hari ayah teh bulan besi. Hari ibu kamari. Ternyata di hari ibu itu banyak sekali ya masih lah masih ayah itu anu peduli kana indung. Tapi nah seseureuna mah atuh sabodolos bae pan. Ya indung teh menjadi pekerja luar biasa di tengah-tengah rumah tangga. Capek na luar biasa kudu nama ulah ngan sapoe eta dirayakeun terus-terusan ibu teh dibunahkeun ku urang. Jadi urang anu maca subhanallahil azim wa bihamdi 100 kali dina dinten Jumat santo salat Jumat teh eta pahalana 100.000 diampura dosa gede dosa leutik urang anu 76.000 eta urang anu 24.000 yang indung bapak urang. Jadi secara tidak langsung urang tos bakti ka indung bapak. Jadi amalkeun ku urang eta sadayana. Kemudian mana ieu? Nah, ieu nisbah pikeun lalaki. Ieu mah nisbah pikeun lalaki. Diriwayatkeun ku Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajlisu ala kulli babin minal masjid yaumal jum'ati sab'una malakan. Sahur Kanjeng Rasul, calik di setiap pintu masjid dina dinten Jumat eta 70.000 malaikat. 70.000 malaikat. 70 malaikat.
70 malaikat. Berarti lamun masjid di urang eta sawar pintu. Di payun di sampingnya. Berarti atas dua. Tilu berarti 3 kali 70 berarti 20 hiji. 20 hiji rebu. 210 malaikat. Yaktubunan nasa bi asmaihim. Eta malaikat nungguan di pintu-pintu masjid tadi, nungguan jamaah nu datang. Ditulis eta kabeh ngaran-ngaranna. Umpamana nu panggeulana datang tea Firman Haryanto, wah langsung panggeulana di luhur. Eh pangpanderina engkong. Hatta yakuna akhiru man yuktabu rajulun ja'ina jalasal imam al-mimbar. Sehingga anu pangakhirna jalma ditulis dia lalaki nu datang ketika imam tos ayadina mimbar. Ya, eta nu pangpanderina ditulis. Falam yu'ri ahadan fi majlisihi. Eta si jamaah tadi tengah nyerikan atanapi tenyinggung kahiji jalma di tempat yukna. Walam yakul illa khairan. Kemudian henteu ngomong anu goreng. Fadzalika adana ahla yaumil jum'ati hadon. Eta bagian terendah pahala dikeun ahli Jumat bagian jawa. Jadi pang rendah-rendah natean jalma nu ditulis pang akhir-akhirna. Ya ditulis eta rendah. Kumaha nu pang hebat-hebat nu tadi teh? Magelana datang. Dina hiji katerangan Imam Al-Ghazali teh sareng rombongan anak 40-an setiap Jumatan teh dongkapna kos Isa. Setiap Jumatan datangnya Isa ke masjid. Jadi ti Isa sampai kana maghrib deh ta Jumat 40-an. Berarti masalah apa teh? Isa langsung kabur. Eta terjadi hampir sekitar 40 kali Jumatan. Sehingga dina hiji kesempatan eta Allah kabukakeun kasab kaeta 40-an para alim ulama tadi bahwa pintu surga terbuka lebar untuk 40 orang tadi di mana bae rek asupna. Jadi urang lamun hayang kengeng keutamaan eta model kitu. Dina dinten Jumat ya, berbeda antara maca Yasin jeung naon maca Yasin, maca Tabarok, maca Waqiah dina dinten-dinten anu sanesna. Lamun dina dinten anu sanesna umpama tos magrib, dihargaan eta maca Yasin, Yasin eta yakna umpama na hiji pahalana. Terus sinna hiji, jadi dua. Jadi dua. Umpama dina malam Jumat Allah masihan 10. Ya Allah masihan 10. Ya 10 sin 10. Jadi 20. Anu padahal eta setiap huruf lamun dibaca masing-masing dina poe naon dina bulan naon dina jam sakumaha eta nilaina 10. Alif lam mim eta 30. Alif 10 lam 10 mim 10. Jadi 30. Nah ayeuna lamun dina hari biasa bae dibaca anak orang teh masing-masing huruf eta pahalana 10 kebaikan, 10 dihapus dosa jeung kesalahan, diangkat 10 derajat ku Allah. Kemudian dina malam Jumat kumaha? Sahur Allah teh tadi. Karena Al-Jum'ah adalah pemberian Allah jang umat Nabi Muhammad keistimewaan anak, maka dilipat gandakeun sehingga ku Allah teh disebutkeun nilaina. Maka dina malam Jumat teh usahakeun lamun rek yasinan-yasinan, mun rek tabarokan-tabarokan, mun rek waqiahan-waqiahan. Ngan simkuring mah rata-rata dina tabarok. Sebab tabarok mah jelas-jelas anjeunna teh sumpah ka Allah. Mana sumpah? Al-Mulk ya. Al-Mulk. Al-Mulk. Cenah dina daftar isina teh tabarok mana tumpang? Al-Mulk. Eta Al-Muluk bersumpah ke Allah. Ketika Al-Muluknya sering dibaca ku urang, kemudian urang asup ke jero kubur. Eta di jero kubur teh urang disiksa karena salah jeung dosa. Begitu rek disiksa, eta Al-Muluk datang ka urang teh, cek Al-Muluk teh cek tabarok. Dia wawanianan amat nyiksa. Ari kitu. Cek nu rek nyiksa teh pan sieu mah salah bae, sieu mah loba dosana.
lain masalah loba dosa jeung loba salah, tapi dina jero hatena dina jero awakna aya tabarok. Aing ya tabarok, ya wawanianan dia rek ngeulah cenah gitu. Nu akhirna sawan teu nu rek nyiksana karena keun dina awakna eta jalma aya tabarok. Aya surat Al-Mulk anu sok dibaca tiap malam Jumat tos magrib. Nah, eta jadi nyafaatan tabarok ya sampai kitu sumpahna. Andai kata ya Allah masih disiksa keneh ieu jalma nu sok maca tabarok dina setiap malam Jumat atawa dina setiap malam tos magrib, eta cek tabarok ya abdi sumpah ulah diaku sebagai kalam Gusti. Coba sumpah na dahsyat. Atuh rek kumaha ya Allah eta kalamna. Akhirnya mau tidak mau jalma anu sok maca tabarok ya, sok maca Al-Mulk, insyaallah dijauhkeun tina siksa kubur. Jadi hayang dijauhkeun tina siksa kubur teh ya, urang dawamkeun maca tabarok. Yasin mah rada panjang. Tabarok mah ngeunaheun saeutik salam Jumat. 30 ayat tabarokna. Ya rata-rata yasinan. Ari yasinan eta sebenarnya umum. Ya umum eta mah mau dinten naon bae silakan, jam sabaraha bae silakan. Tapi dina tabarok kudu aya khususnya. Lamun malam Jumat teh mah dikhususkeun heula eta tabarokna. Nah saya anu kirang saya makruh dina tabarok kana yasin. Ya dina sebab naek. Ya, kedah turun kita kurang. Lamun tina yasin kana waqiah saya dina waqiah kana tabarok saya kana jalma-jalma kapungkur eta tilu eta jadi senjata yasin waqiah tabarok eta senjata jalmi kapungkur teh amalanna lamun tos magrib eta bae tilu makana teu aya istilahna sekalipun katingali susah ekonomi biasa-biasa bae tapi doana berkah sebab teh ngamalkeun kitu. Keberkahan eta hesek di tangan. Eta lamun urang teh maca tabarok, lantas naon urang menta doana ka Allah? Pan lamun urusanana jeung siksa kubur eta tabarok memang paragina, tapi saleresna tiasa dipake ku urang teh ngadoa naon bae terutamina anu kusim kuring sok dilaksanakeun teh ya Allah kalayan berkah na surat tabarok dibaca ku abdi, sok diamalkeun ku abdi. Jantenkan seluruh keluarga abdi min ahlil Qur'an. Eta tiasa dibelokkeun kitu. Yang diijabah ku Allah eta. Ya, ya eta kurang kedah yakin. Kedah yakin. Tabarok oge tiasa dipake ku urang teh jang menta hayang dibebaskeun tina hutang piutang. Tina hutang piutang ya Allah, lamun ieu tabarok bersumpah sampai-sampai ulah sampai diaku sebagai kalam Gusti. Ketika di jero kubur, ya hayang nyapaatan ka abdi nu macana. Atuh ayeuna abdi di dunia keur kalilit ku hutang. Hayang disapaatan puasilahna tabarok bebaskeun ya Allah hutang abdi. Kitu mah. Sebenarnya tinggal permainan minta urang. Jadi tabarok urang dibaca, mentakeun kana khusus ya urang. Contohna tadi teh urang hayang kabayar hutang. Kitu bebejana ka Allah teh. Karena ieu dahsyatna tabarok tadi bisa nyapaatan di alam kubur, pilaku di dunia henteu. Akhirna kan bebeja si tabarok teh. Ka Allah teh Gusti, ieu jalmi menta ka Gusti lewat abdi, ieu ngajadikeun wasilah. Ya kumanehna dibaca bae abdi isin Gusti cek tabarok teh. Lamun teu diijabah ku Gusti abdi isin. Wayahna pangijabahkeun pangbayarankeun hutangna. Kitu cek tabarok teh. Akhirna mau tidak mau ku Allah dibayaran. Lewat jalan mana bae? Aya bae. Jalamun di lamun ditelusuri teh mah. Ieu tahadus bini mah ka supaya semangat maksud namanya. Sim kuring eta ngaluarkeun setiap bulan kirang langkung kana 6.5 sampai kana 7. Mangkaning penghasilan sabulan saminggu ngan 100.000. Coba rek di mana? Jauh-jauh banget. Ke mana? Teu aya teh penghasilan di mana deui tapi tidak pelebah. Pelebah tos mendesak aya. Pelebah tos mendesak aya. Jeung tengah hutang. Jadi hikmahna eta baca urang maca Quran, urang ngawirid, urang maca sholawat, urang daek ngaji, pasrah ka Allah, aya bae jalan. Mangkaning kewajiban eta mah tiap sasi eta sakitu. Oh, ya.
eta anu dicikaduan sakitu katingali pas sabulan eta kanan buah laju nu di tubuh yang dua di sakitu teh laju keperluan pribadi ge pan mana aya ngarokok mana aya dahar bakakak sementara kadang eta dina saminggu sakali atuh paling kabagian 100 dicengeng umpama ye nya dina pengajian teh 200.000 terus 100 sok dibagikeun ku simpuring teh ka jamaah terus 100 memang diampihan tah baluran terang teh lo kalau di cadak sadaya jadi lamun kene 200 100 dikaluarkeun kene 300 150 dikaluarkeun teh lo celok sadaya sebagian jadi naon istilahna ngamalkeun anu diamalkeun ku Imam Al-Bukhari Imam Al-Bukhari teh lamun kene di jamaah eta dibagikeun deui. Ya nyandak sedikit gitu aja nanya yang keperluan anak doang sebab lamun teu nyandak sombong oh. Sama nyandak mah tetep tapi keberkahan insya Allah tina tabarok eta luar biasa amalkeun eta tabarok kudu yakin jadi urang mentana kieu lamun di alam kubur bae ge dosa jeung kesalahan urang teu ngajadikeun urang disiksa ku sabab urang ngadawangkeun tabarok apalagi kesulitan dunia anu masih urang teh masih bisa bebeja ka sasaha. Masih bisa curhat ka dulur, masih bisa makumaha ka dulur. Sementara di dunia perkara enteng kabeh. Ya anu paling rosa mah di alam kubur. Di alam kubur mah orang-orang sorangan, lanjut teu aya nu ngabantuan, rek ka mana urang bebeja. Nah, berarti urusan dunia ceuk urang teh sulit ternyata mudah. Lamun kurang percaya jeung yakin jeung daek ngamalkeun tabarok tadi. Eta dina dinten hartanapi malam malam Jumat. Nu pertama tadi ngamalkeun naon? Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi 100 kali. Kemudian ngamalkeun tabarok dina peutingna. Nah ayeuna dina keistimewaan shalawat dina dinten Jumat memang sholawat ieu macam-macam aya sholawat dinar aya sholawat bulus aya sholawat amwal aya sholawat marfu tergantung permintaan urang urang hayang boga kendaraan dina sholawat apakah bisa ya bisa urang hayang gaduh harta pakaian dina sholawat apakah bisa bisa kabeh ge dina sholawat eta bisa sebab aya sholawat dinar. Aya deui shalawatna shalawat kulus. Ya shalawat kulus. Eta entos simkuring tinggal ditinggali bae tadi na YouTube-na. Aya shalawat kulus. Terus diupload ka kumaha? Laju shalawat naon deui tah? Shalawat kendaraan nya. Shalawat kendaraan. Shalawat kendaraan eta kieu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tajudu lana fiha al-aqwal wal qulus wal maqmata wal maqbusa wal markub minggu iji hatin fiayi waktin wasa'ah biada di nafasin. Nah kita sholawat ngarana sholawat markub. Sholat markub eta hayang boga kendaraan. Jadi lamun urang hayang boga kendaraan asuk ka solong dia tebukan wit. Urang mana ya hayangna kurang teh hayang mobil sih memang can pernah aja jalan tapi jadi di sholawatnya berasa kurang diusapan teh ya si mobil teh ya mobil Alphard umpamanya Alphard aing teu boga duit mah usaha aing boro-boro jang meuli kieu mah aing mau boga modal sholawat dia lamun suka ka aing dia lamun suka karena sholawat yang dibaca ke sholawat dia baca ke sholawat eta komo lamun aya tata cara ka eta tata cara tilu kali tina pas dengan musab eta si kendaraan teh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tajuru lan nabi al amwal wal qulus wal maqmat wal maqbus wal maqbus dina pelebah markung kurang teh nikmat maksudna hijikeun antara energi mobil jeung energi urang hayu tulis tah sholat bisa dah sampai tulis kejadian tulis supaya enggak beli apa bahkan bisa lewat majalah
Paman teh kasur rumah isin ya orang bisa. Ayah hiji kiai di Jawa. Eta setiap di dongkapan kusemah teh, dia kiai almarhum. Di pasien teh si gambar teh. Si gambar di selawatan. Namun gambar rompok gitu nya. Eta di selawatan dipasikeun ka kusemahna. Eta lah mentos di solawatan, solawat eta, khusus solawat eta. Atau kalaksana kendaraan di samik itu, teori nama samik kan gitu lah. Kan dina pelembah, daik ngamal ke nana. Daik ngamal ke menta kau. Laju ayah dia solawatnya, solawat pulus mentosnya. Solawat iya, solawat dinar. Nah solawat dinar iya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Solatan tusirru biha fi kulli amrin asir. Wa tarzuquna biha fi kulli yaumin dananir wa darahim wa rubiah. Wa rubiah eta duit urang. Rubiah. Jadi dinar disebutkeun, dirham disebutkeun, rupiah disebutkeun. Coba. Langsung ieu mah tok moal mentana ka Allah eta. Blak-blakan istilahna. Nah, Allah resep kana blak-blakan mentana. Maksud. Makana lamun maca shalawat ka lain mah kadang ka Allah eta direm. Henteu teh ditempongkeun ka jurusanana. Tapi begitu orang maca khusus sholawat-sholawat duit, Allah melek duit tak banter. Sebab orang bebejana langsung ke Allah mentana. Sekalipun Allah terang, karena orang mentana non dia kan terang Allah. Tapi karena orang ia terbuka, maka Allah lebih resep mentana. Seperti orang mementai Allah, itulah ia teh. Allahumma rizukni, ya Allah pasien ambil rizki. Kan rizki kita lupa. Ari sungkur mah langsung bebejana ka Allah. Ya Allah, abi ya kurang ieu geus juta. Bebejana. Kok mau ka Allah? Atu ka ieu bapak bae ge, ka jelema urang wani bebeja kitu. Pi aku ka Allah kurang. Isi. Kan ulah kenceng-kenceng. Agar ulah kenceng-kenceng ka dieu ku tatangga ieu. Isi. Cenah keur naon? Alaunan bae di kamar urang sorangan. Ya Allah, abi teu gaduh kunci ya Allah. Mun kali bias tos saya ya Allah. Ya kumaha ya Allah salah kita nu masih. Abi teh kitu mentana. Bebe nya pake bahasa urang. Lamun entos maca shalawatna. Lamun entos dibaca shalawatna. Tapi lamun can dibaca, kumaha kira-kira ngan teu patu pantes bae kitu. Cek Allah teh dia can maca naon kitu. Dia teu boga izin aman. Aduh kumaha kurang bae sih. Kurang-kurang mengeko ngurut heula kakak dibayar gitu. Gawe heula. Nah kurang ge kitu ka Allah teh kurang muji heula ka Allah. Muji heula ka Kanjeng Rasul. Engke beres eta kakarak menta ka Allah pake bahasa urang bae ngeuna. Daripada pake bahasa Arab urang ngalamun heula naon ieu mah. Asu ya asu bahasa urang. Tong moal ieu. Allah lebih resep kanu terbuka, Allah lebih resep kanu blak-blakan daripada nusu serumputan coklatnya doang. Doang dia terbutuh ke ngain, bayan ku yang ditahan, mau-mau dibiarin. Tapi lamun terbuka, mah orang ngerasa butuh. Nah, bari diucapkan secara tokmo, lamun duit mah duit. Ya Allah, ya singkuring akhirnya kerhayangna karena kendaraan. Kermen, tapi kermulai ya. Mulai minta ya Allah, ya abis main mobil, ya Allah. Itu gimana bayi jalan? Ya, bener, terang-terang. Ayo terus mulai. Terus mulai nama maksudnya bapak badan ayo keperlu. Tapi ya takut Allah ya. Jalana ayo baik dimana kitunya ya tak. Sanajan tidak beres secara mutlak. Hak milik. Anu nginjeman mau bebari. Hanya dibari. Gitu. Nah orang ya gitu. Nah orang supaya bebari. Belak-belakan ke Allah. Terbuka baik ke Allah. Ulah disin-disin. Kasalah kiki penglamun orang teh pakai bahasa samar-samar kadang kasalah kiki ini dia minta naon terus remangan mama ya minta duit ya pan cek salah kiki sabar aja itu minta nah lamun teh bebe jatuh mau sabar-sabar kan cek salah kiki dibere 50 cemberut ya mah dibere ongkos tuh ngain cemberut kan ya baik hari itu dia kayak sabar aja. Orang langsung bebe jatok mall baik kasalah kita ya Pak ya butuhna abdi ya 200.000 ya. Nah, orang langsung kan cek salah kita. Nah, itu tos terang-terangan. Nah, itu kan perhitungan ngodok kantong lagi ngeunah. Ya. Ada perhitung tuh dia. Tapi itu. Ka Allah kayak gitu orang bebeja perlu 10 juta bebeja 10 juta.
perlu 5 juta BPJ 5 juta ya mah Allahumma rezuqni yeah. Allahumma rezuqni giliran dibere 200 ribu kalau yeah. Yang lewat salah itu ayo meminta lagi 7 juta ada salah orang iya ya meminta nah orang terbuka ke Allah ya terang-terangan insya Allah modal yeah, nanti tadi teh sholawat kabarok bikin atau enteng-enteng lah kabarok udah baca sholawat terutama seminggu sekali udah sampai nanti minimal itu malam Jumat tiap hari umpamana cekrici teh ayo wah supaya piwarna mantap baca sholawat ya Allah berkahna sholawat keluar api supaya ngebeludak orang teh senarawan mentah terbuka pakai bahasa sholawat kan anu bisa anu bisa ditalima keterbukaan eta dengan jalur sholawat lamun jalur nulain hese anu karasa eta lewat jalur sholawat terserah sholawat mana baik hari sholawat mana nu jelas mah sholawat anu pang enteng-enteng nabai sholallahu ala muhammad kan eta enteng ngan lamun sholallahu ala muhammad mah ulah tiru kali teuing biasa letih sholallahu ala muhammad minimal 100 gitu kan kada aya anu bener nuju tahun kamari teh ya kita harus dinikmati simpen supaya semangat di bejak nuju tahun kamari ngamalkan sholawat hampir 1 juta sebulan sebulan hampir tamat 1 juta tiap diuk sholawat, urang nanggung sholawat, lempang sholawat. Tapi berhubung sholawatnya pendek, nah, rinci bari bidinya ngasuh, baca sholawat, sallallahu alaihi wasallam. Atau saat tarik kami cepat atau apa? Lalu ayat tambahan teh, eta nang kita nak saya dina. Tenanau. Eko upamana ya Allah, abdi mah hayang gaduh. Istri, anu bisa ngabantuan dina masalah ekonomi umpama anak itu nanya. Baca itu sholawat. Eko langsung menang PNS. Terus Arif supaya yang menang jodoh anu bagus gitu mental sholawat. Ku sholawat kape solusi. Sebab etama janji nyati Kanjeng Rasul eta. Cek Kanjeng Rasul al khoja inu lillah gudang permasalahan eta ya di Allah wa musarrifuha Rasulullah nu bisa ngutang-ngatik na eta Allah Rasul ya lamun Rasul anu kurang dikontek atu cek Rasul teh ya Allah kasihan ya Allah kasihan cek Kanjeng Rasul atu kesel nah jadi kurang teh amalkeun eta kabarok amalkeun sholawat karena tadi tiap pengawasan anak tengah judul orang rasa bebenakan pelak itu luar biasa ya biasa sakit tengah judul mobil terutama cepet ini kita kan cuma ke catatan apa selamat mobil dan terutama selamat mobil catatan ayah dina YouTube. Ayah selawat bulus mah ayah dina YouTube. Oh, cat ayah selawat mobil mas. Selawat ustaz. Selawat. Ini selawat mobil. Selawat bulus. Atuh mobil akot mah. Ya udah mah. Selawat. Imat ke langsung itu pakai kasorom ke. Wah, kalau dulu kayak ini gambarnya baik. Isi ke. Tuna orang aja jadi je warna gambar mobil. Ya ayah pertanyaan baik ditutup pelaku salam banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.